Lain Pak. Pak. Hei. Hare-hare tanya. Nah, atuh lepuh kudu. Eta ari Gunung Tangkuban Parahu masih aktif. Aktif Gunung Parahu mah eta mah sok sering dikontrol ku ti pihak geologi da bisi bitu kan aya sesar lembang geuningan eta. Geuningan kumaha dia di teleponan teu ieu teu ngajawab, terus di miss call teu ngajawab, di WA teu ngajawab. Berarti mana teu aktif. Naon ieu maksudna? Nama mah meunang nomor telepon ti mana meunang nomorna eta Gunung Berapi. Aya we moal beja-beja. Ih, eta Gunung Berapi. Nah, gunung eta Gunung Tangkuban Parahu teh pan asup Gunung Berapi. Eta ti mana meunang foto profilna mah? Oh, foto profilan kosong. Ih, salieur. Eta mah lain masalah Gunung Tangkuban Parahu aktif henteu na meureun ieu mah. Otak mama ieu mah anu ngaloning eta dalam masa tenggang. Ayo mah, urang jalan-jalan, urang cuci mata. Hoream amu mah peuri. Naon eta mah nya cuci mata. Peuri kunaon? Eta kan cuci mata, kumu ngubahna ku Baiklin mah peurih pisan kana matana. Aduh, usah bae tanggap eta cuci mata pajakeun geus ku baik. Lain kitu mah, ieu mah urang kaditu urang jalan-jalan ka sawah, ningali nu hejo-hejo, me seger kana mata gitu, lain dikumah ku Baiklin sajauh-jauh. Atuh nampun hejo mah teu kudu jauh-jauh. Si hulek oge nya tipe hejo tinggal we si hulek atuh. Ampun Gusti, juga kieuna majikan. Pak, mama mati heula nih tetega teu ningali mitoha ka sawah wae. Nah, kumaha Ini atuh subuh balik sore. nya atuh eta mah geus pagaweanana atuh. Nya tentu aku mama dipikir-pikir karunya nya mama teh sebagai minantu nu heulah baik gitu. Minantu baik, minantu baik kanya minantu kanya nya aku mama teh dijual sawah teh. Dijual meh teh ka sawah wae. Astagfirullahaladzim kitu. Nya alhamdulillah ti harita teh mitoha teh tara ka sawah deui, Pak. Kumaha atuh? Heuh ngan ti saprak harita mitoha teh buat dua-dua ka mama. Ya pasti atuh buat ada sawahna dijual ku mama atuh. Sionona teu pupuguh nih ngambal dan ka mama sidik mamanya Lain teu pupuguh atuh mah nya sawah mitoha teh dijual jadi mah atuh ku. Pas dipaeud atuh pan ameh teh capek. Salah atuh kitu mah paingan.